Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Salatan taqtali biha babadi wa taisir wa taglu biha an babasari wa ta'sir wa takunu biha wal yawal nasir ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir la haula wala quwata illa billah. Amin. Amin. Kadulur-dulur urang sadaya, mudah-mudahan urang sadaya king penang tayungan Allah Azza wa Jalla dimudahkan urusan urang sareng dicukupkeun sagala kabutuhan urang. Amin. Amin. Dina dinten ieu sim kuring bade ngaijajahkeun hiji amalan anu asalna dari ayat-ayat Al-Qur'anul Karim anu disebutnya eta hijib seifi geni. Oh, saya pikir ini. Mun awal lagi hijib seifi geni ieu khasiatna jeung paedahna pikeun nolak bala. Oh, kadinya. Naon bae. Oh. Bisa urang ngajaga istilahna kana guna-guna batur. Oh, gitu. Mun kadulapi jeung bisa urang mubaran. Oh. Anu kena guna-guna. Guna-guna. Bisa nulungan lah ka batur. Oh, nulungan. Itu anu kena guna-guna terlebih sangat terlebih telu itu Kadinya. hiji seti geni ieu lamun dibacakeun kana tangkal kayu anu aya istilahna penungguna seperti jin. Gitu. Naon bae pokona mah eta. Bila mah dibacakeun ku urang eta ditepak dengan tangkal kayu anu aya isna jin. Eta leungit abadu api pindah jinna eta. Oh, leungit. Mohon abadu api. Jadi hiji seti geni ieu lamun urang dibacakeun kana benda model keris. Oh, gitu. Batu cincin atau api benda naon bae anu ngandung istilahna jin gitu nya, anu aya jinan eta. Eta leungit ka badu api. Heeh, jadi pindah maranehanana moal betahkeun. Oh, gitu. Jadi hiji seti geni ieu lain dasang kana istilah nu karang itu bae. Oh, gitu. Jadi bermacam-macam ya badu api gitu, nunggu keteranganana nya. Tah eta mah kalawan izin Allah tapi nya. Itu bener badu api. Tah ayeuna urang bacakeun coba nya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbal doa fi kulli hajatin hajati bihaqqi kulli doa wa laka zahiran wa batinan wa bihaqi asma'ika binazilika minas sama'i ahyan sarahyan usbuut. Eta dibacana 3 kali Oh, gitu. Ulah liwat 3 kali. Oh, tah geus tinggal sambung deui abadu lapi. Gitu. Pada qobal doa saifi ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'a samawati wal ardi ya Jalali wal Ikram ya Ilahi wa ilaihi kulli shay'in ilahan wahida la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf birahmatika ya arhamar rahimin. Eta baca 3 kali Oh, deh gitu. Oh, benar. Urang baca sakali deui. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbal doa fi kulli hajatin hajati bihaqqi kulli doa wa laka zahiran wa batinan wa bihaqqi asma'ika binazilika minas sama'i ahyan sarahyan usbuut. Baca 3 kali. Oh, gitu. Teruskeun pada qobal doa saifi ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'as samawati wal ardi ya Jalali wal Ikram ya Ilahi wa ilaihi kulli syai'in ilaha wahidan la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Tah eta bacana 3 kali deh abadu api. Tah dulur-dulur bacanana istilah anu disebut hijib seifi geni sakitu. Dibacana ku urang istilahna mantos salat maghrib 3 kali, mantos salat subuh 3 kali. Mudah-mudahan aya mangpaat jeung ibadahna pikeun nulungan urang dulur urang sadaya di mana bae anu kakenaan istilah kena sihir kena guna-guna tah abadu api. Oh, gitu. Nya mun eta abadu Ngajaga eta. Carana urang bacakeun bana bae-bae kana cai dina gelas. Terus urang inungkeun. Gitu. Abadu api teh cara urang mubaran nu kena ku istilahna guna-guna abadu api.
tas sakitu bae dulur ti simkuring boba simkuring sareng abadullah piadi kasalahan Amin. di hampura Amin. wabillahi taufiq wal hidayah Amin. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.